batur urang oge euy. Can meureun seuneu, seuneu pareum. Kedeung deui geura indung aing nu bawel teh. Ngayakeun kejo geura. Teh naon ieu? Misikan ge da kudu aya beasna, ai beasna euweuh. Kumaha nya? Rum, sangu geus asak can, Rum? Keur dibubuy ya hui areuy. Kesel aing boga indung kieu bawel. Ieu teh capek jeung indung kesel. Cocok kali ku aing meh ararateleun. Doraka so teh indungna batu indungna kitu mah ah. Mana geus asak. Sieun pahili we aing mah jeung log ucing ieu aduh. Iya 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 iya. Mak. Oi. Yo, Mak. Naon? Tah. Ah, bawel-bawel teuing nya. Eta geuningan ku daun tales dibungkusna oge. Kamae, atuh da angah meureun boletna lain daunna. Atuh meureun. Atuh, ai digayem atuh. Itu digayem mah atuh meureunna. Kop, mana teh ka kota ka itu ngadu nasib. Geus hakan ieu nu aya, ieu nu bolet, meh ngeunah hitut. Ah, beledug beledug aing teh nya teh ngan hui areuy. Kumaha atuh ngeunah-ngeunah we hitut duit teh teh gablek atuh ngeunah-ngeunah hitut. Gede-gede we hitut atuh. Aing teh nya teh kieu geus aya. Inung aing boga inung kieu itu kumaha di karungan sieun doraka da lain jukut di karungan oge kumaha. Atuh da kudu meureunan kumaha we atuh maneh teh. Ka kota. Gawe. Cara batur. Mengadu mengadu naon geuning mengadu nasta eta si Ngadu nasib. Nasib. Heeh, gara-gara si nasib coba mun teh hareup si untung, urang teh hirup teh untung mah kieu wae. Atuh kumaha we maneh atuh. Kudu kudu kulit ka kota saha nu ngajakna ka kota teh. Heuh meureun Da kudu aya nu ngajakna meureun. Majah teh di Jakarta mah loba teroris entong. Ke urang ke digeranat kumaha meureunna. Urang. Ah, Sieun paeh aing mah ka Jakarta sieun paeh. Coba aya mobil panjang, cenah mobil naon teh panjang di kota teh. Oh, geuning batur oge geuningan aya ai di ka kota mah sok geuningan naon we meureun mah kieu teuing meureun ka indung bisa ngajak kita. Yang gerang dahar ge meureun. Ah, ya Heeh, emak saha boga teh kawauhan sok atuh urang. Boro-boro aing mah teh nyaho di ai di kota kumaha. Aya mah kieu mah lah mending oge atuh ai mah hayang anu eta mah. Mending mun aya lalaki mah atuh urang teh mileleuheung mending dikawinkeun atuh mah. Ka saha atuh maneh eta nana boga teh maneh geus boga. Boga ka si Udin piraku. Embung ah ka si Udin. Kunaon? Ah. Ah si Udin oge da meureunan Aya daek. urang pokona mah. Lalaki teuing saha teh nyaho pokona mah urang teh lalaki teh. Aya pokona mah dambaan dambaan Romlah pokona mah. Dambaan Romlah. Saha? Saha we moal dibija-bija pokona mah. Ning maneh sok jeung si Udin wae. Pokona mah teu da ai babaturan mah jeung saha we mah. Atuh. Jangar kana uluna teh geus arek ini teh ngerek ulin ka si Udin nyampur ngarit cugut can boga ngomong we euweuh duitan. Ah, dasar budak goblok. Duit aing mah atuh Udin ah.